Lanjut. Rubbama wajadta minal mazidi fil faqati ma la tajiduhu fis shaumi. Dengekeun. Ek cerik-cerik sayang. Ek seri mah maneh seri urang hahaha coba heng. Wah, mana bisa nurutan. Sok maneh bahas ta. Bisa tong sok api-api itu bisa. Naon hese. Banyak orang salah paham. Kalau aku sholat, aku andapkan mendapatkan imbalan. Pasti. Kalau aku saum, apalagi aku akan mendapatkan imbalan. Bisi teh nyaho naik pangkat tina fakot leuwih naik tibatan salat jeung puasa. Salat nu matak diganyar teh ku capena. Puasa anu matak diganyar teh ku laparna. Nyang hareupan ka nyeri dohir batin. Fakot matak moal aya nu naik tanpa fakot. Di mana menang fakot jadi hari raya teh paneta aing bakal naik. Tapi ulah ngahaja mah nyen pakot ngahaja. Entong keun Gusti bisi teu saimbang kulo. Kang arek ka mana Kang? Arek ngadagorkeun hulu aing kena batu. Supaya naik pangkat aing. Arah pakot kikituan mah teu pati waras eta mah. Engke ku Allah. Da teu ku urang ge dijieun ku Allah. Diseket. Urang tanya, ieu jelema nu hadi hareup ieu heulanan dia. Kang Ahmad dina galaman hirup ti ka poe umur sabaraha? Sabaraha kali menang kanjeri keur hate benak riweuh ribuan teu geuning-geuninganan. Coba pangharewoskeun hiji we hiji. Sok kadinya. Sok kungsi ngalaman ka perih we. Sering. Ayeuna eukeur lin. Ayeuna eukeur. Teu nyata ngomong kalah leweh. Keur pakot anak nya. Cicing tuh. Tenyo, cing bisa we ngajawabna. Ulah sok ganeng ngomong-ngomongkeun masalah maneh ka batur dalam rangka yang didukung batur. Cari suaka, kelakuan jelek. Kecengengan kita rata-rata kalau mendapat masalah didagangkeun ka jelema loba. Keur menang masalah di mah ningang papangih dina beus. Arek ka Bandung ngawangkong, bapak di mana? Abdi mati Pelabuhan Ratu. Bapak di mana? Abdi mati Cicurug. Sanes Pak, ieu teh abdi teh keur menang ka peurih Pak. Dikira paling resep baru model kitu. Nanti teh jelema teh kitu teuing nengan suaka. Ini kelakuan jelek. Itu sama dengan perempuan head di kitu-kitu tah. Teh nyawa beureum da beureum. Cek batur tutupan pantuk tutupan kirang waras. Jujur, pernahkah Anda ngucah ngaceh keperih ka jalema anu memang teu kaukur keahlianana kalakuan cek tadi nama curhat teu nyaho curhatna jadi curhut kalakahan amahan kapuri. Ayo geus beres teh ngobrol, bodoh teuing urusan sia. Wah. Makanya gua pikirin. Kanu pantes model anak teh bahasa nyeri hate kunaon. Dituduh nu ngagerakkeun ngungsi teh bahasa Gunung Gede. Pan geus menang mikir teh ge rek curhat. Kanu jadi guru agung. Datang ka ditu jawabanana balik. Sebab nyawa anak juga maceng. Ayo nama tara kitu-kitu teuing, sok kene sia ngadu mah ngan rada carang we heuh. Nu kira-kira bisa ditangani ku otak urang. Mun meunang nanaon wae, wudu, salat sunat, keduk zikir. Mimiti supaya orang enak ngaharapan masalah, zikir, yakini ieu ti Gusti. Allah cenah teh nuhun Gusti nuhun. Malah rada seuri. Allah. Nyeri menyeri. Nuhun Gusti. Abdi teh nyeri tapi
Gusti entah mau diceritakan Gusti keun cek Gusti bebeja ning nyaho sia ti aing tah geus omongkeun si Ujang jeung si Udin nonton wayang nu tampilna wayang cepot si cepot ngagebuk ka si Ujang ka si Udin si Ujang amek-amekan si Udin kalakah seuri sarua pada dibeletok ku saha tapi si Ujang kalakah ngadat si Asep kunaon si Ujang kalakah ngadat sababna nyawana ti kawayang Asep aya sia kalakah seuri bisaan alang aing jauh di rongkong dasar jelema pinter tuh geuning tadi di mana menang kejadian-kejadian himpitan jeung segala rupa ai amis malah teu kudu dibaca amis mah dibaca kudu kita supaya syukur ngan urang leuwih sulit jeung harapan kapeurih panerup teh balikeun heula ka Gusti sok dikir sabaraha ribu atuh kadinya illallah taala cek Gusti aduh apaleun euy heuh bener ku aing sia dikitu-kitu teh Gusti mangga sadaya-daya Gusti mangga arek baik mantak aya doa Rabbana wala tahmil alaina isron kama hamatahu alal ladina Rabbana wala malah Gusti bisi rek hamlu bisi rek ngabebani ka abdi mangga ngan abdi mah nyuhunkeun disaimangkeun jeung kekuatan bilih abdi teu kuat kekuatan abdina atuh tambihan bilih kekuatan tidak ditambah atau beban atau gede teuing cek Gusti sia mangatur kumaha aing ieu mah manawi tiasa usul kitu justru ketika Anda mendapatkan pakoh Anda mendapatkan tangga mazid tambahan loncatan yang tidak tercapai dengan saum maupun sholat dan ibadah-ibadah lain. Wah, mun teu ngaji hikam mun urang cengeng. Datang teh. Kana sok loba jelema nu. Jadi ajeng punten ya disebut tempatna kon. Urang Demak. Hafid Quran 30 juz. Kiai 20 tahun yang lalu ke dia. Ayeuna keur menang fakoh. Istrina dioperasi. Mungkin nganggo operasina sangat sederhana. Timbul masalah. Barang anyana mukaan kitab aya surat dikuring baheula. Datang we ka dia. Cek padahal hafid Quran. Cek beliau, "Kiai, gimana itu? Di masjid kami imamnya bacaannya masih enggak benar juga. Jadi bagaimana itu?" Kuring dijawab, "Dulu kiai membicarakan itu pada saya, sekarang masih membicarakan itu juga." Malu kiai hafid Quran seperti Anda tidak mampu memecahkan masalah sekecil itu. Kalau memang Anda tidak mau bermakmum kepada dia, jangan bermakmum. Supaya disebut tidak pecah dengan dia, sholat tukang ngeunana ngantong niat ngamakmum non hesena. Bukan kiai jadi ustad pengen jadi imam ya cekuring gitu kan ku aing jangan nyieun atuh masjid ku sorangan di masjid batur teu dibere nyieun batur nyieun ku sorangan ya kami dari mana rezekina ini Anda sudah berapa puluh hari Anda saum menyaumi rezeki ya itu yang kami belum tegera wujud. Jadi istri saya bagaimana pakai ya tangani istri saya juga dioperasi. Anak saya dioperasi tangani. Ya saya kan persoalannya di biaya pakai minta sama Allah. Saya cuma bisa membantu Anda untuk ongkos tah kena dibere. Ke biaya operasi mah apa anak kita rewa. Kitu lalaman teh. Ulama teh kitu lalaman. Di Demak teh. Lain ngupat ya, lain keur ngupat, keur nyaritakeun kade. Bisi maneh kitu atawa leuwih ti kitu maneh. Jangan suka mengharap-harap bantuan dari orang. Curhat-curhat ka jelema anu geus dibere petunjuk pasti kena buta terus. Pecahkan masalah. Pinta kepada Allah. Allah Maha dekat.
Ya Rob, terima kasih, saya mendapatkan masalah. Saya akan jawab, ya Allah. Allah merasakan kan gitu teh. Datang ke tengah lapang diberi bola, tah bola, set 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 set, set. Gol, ale. Tah bola kamana mawana. Oper atau kehead kabeh mana? Tajong ke hadap. Incok. Ning bisa mana yang sirikeun sorangan heuh. Lain batur lain gitu. Maneh. Dah. Ku pelem ari hikam duh. Ya. Jalema anu masih keneh lemah iman, lamun menang fakot, menang masalah, lamun memang mualaf kalimat juga mualaf. Ai mualaf teh tidak ulfah, ai ulfah teh kasih sayang. Pihak muslim yang sudah lama ikut tangani orang tersebut. Kalau yang diperlukan adalah nasihat, nasihati. Kalau yang diperlukan adalah anggaran, bantu dia. Tapi deui ajengan. Banyak sekarang dari umat lain pindah ke agama kita. Jadi mualaf terus-terusan. Sok istilahkeun teh Abdul, pedah ngaranna sok diganti ku Asmaul Husna make Abdul. Siapa namamu sekarang? Namamu dulu Cancunio. Nama sekarang Abdul Hakim. Jadi kemana-mana Abdul. Jadi mustahik zakat Abdul teh. Terus ya dengan zakat kesemang tahun-tahun. Ini harus ada kebijakan dari kita. Anak oge termasuk sok kadatangan nu itu. Bulan kamu datang, ini datang di kuana sok dinasihatan. Pak, saya tidak mau menyebut Anda seorang Abdul. Pak, Anda sudah lama masuk Islam. Umat Islam jangan dibebani oleh Anda. Coba Anda berusaha, ya, beri jalan usaha. Sok aya nu ka dieu tah, boga anak opat, dibere modal usaha ku inung budak. Duitna beak, dibere mulai anu beak dihayo hengentang eta atuntuna ku anu sementara mah. Tong ka dieu lah, ngentana ka batur jeung kitu. Da kudu dididik jelema teh. Kudu dididik, ya. Jadi bagi yang mualaf dari pihak muslim yang sudah lama harus ada apa itu penanganan, yaitu badan amil zakat. Amilin ke titah Quran kade. Banyak kiai zaman sekarang masih melarang zakat kepada amilin. Dulu ketika pemerintahnya Belanda jangan sama sekali. Kalau dulu amilinnya dibentuk oleh Belanda untuk kepentingan musuh. Sekarang pemerintah sudah muslim, membentuklah amilin. Ada aturan, ada undang-undang, ya dibentuk. Jadi zakat kudu make amilin. Di dalam Al-Quran ada al-amilin. Kiai, kunaon masyarakat sok zakat ka kiai? Mohon maaf. Saya kira sebenarnya zakatnya bukan kepada kiai, melalui kiai. Sebab kiai dianggap orang yang paling tahu soal aturan zakat. Jadi ketika kiai mendapat zakat, berikan kepada 8 asnaf ku kiai. Ini yang sering terjadi. Di mana geus asup ka kiai, jadi asnaf soranganeun, dempet, teu meunang keluar. Eta ngaranna disebut ilmu madnur di dieu mah. Naon madnur teh jelema rahul urang kaler almarhum. Cuk manehanana Kang ka mana kelebak. Aya naon kamari gelap jempet teh ku wa dina ketek dina kelek disana cit cit cit. Mabure wa. Tungtung nang iuhan wanahna pun cikur. Dana mah di lingkungan jahiliyah cicing. Jadi apal ya jelema kuateun gitu. Sudah. Lanjut. Al-faqatu bastul mawahib. Geus lah nyaho tadi ge. Fakot ti Gusti Allah teh sabenerna mah baset. Tapi lawangna kudu melalui fakot. Di mana Allah mere fakot eta terek mere baset gitu. Siap-siap menanganina.
tadi heula ada di beulit heula ka Allah gancangan cik ulang mangga Gusti abdi diberi fakot tapi nyuhunkeun saimang jeung kemampuan abdina ya bastul mawahib sabenerna mah teh gelaran limpahan-limpahan ya limpahan-limpahan lanjut in aradda urudul mawahibi alaika urudul mawahibi alaika sahihil faqra wal faqata ladaika innamas sadaqatul lil fuqara aduh eta make-make ayat eta tungtung mun maneh hayang menang limpahan ti Gusti Allah buktikeun ka pakiran manehna ka Allah lain diantap lain kieu Gusti kumaha Gusti we lain semprul kitu ngomongna euy keur kumaha euy kamu sedang apa nyata keur loba kapeureut kumaha atuh kumaha Gusti we lah lain kitu lain semprul sadari itu dari Allah buka ilmu tanya pada ahli harus bagaimana saya lakukan fakir pakoh ke Allah innamas sadaqat lil fuqara limpahan dari Allah pada orang yang sudah menjadi fakir lain fakir balangsak di dia fakir naon kitu melakukan kurbah perjalanan menuju Allah lanjut tahaqqaq bi ausafika yumidduka bi ausafihi buktikan sifat-sifat dari mana Allah ngaimdadkeun ka maneh kelawan sifat anjeunna terus tahaqqaq bidullika yumidduka bi izzihi kalau kamu betul-betul tadallul di depan Allah Allah limpahkan keagungan pada diri kamu azza man ta'azza billah tadallul ke Allah mah teh mungkin kahinaan urang payunan Allah ku Allah bakal diberi izz terus tahaqqaq bi izzika yumidduka bi qudratihi buktikan kalawan ajzika lain izzika kalawan kelemahan maneh Allah ngalimpahkeun kalawan kudratna hayo tahaqqaq bi dha'fika yumidduka bi haulihi wa quwwatihi lamun maneh nemongkeun kadoipan ka Allah Allah ngalimpahkeun kalawan haul jeung kuwahna ka maneh geus tah mah kaharti lah kira suka teu karti nu kitu jadi eta mah naon kita sebab akibat mun maneh kieu Allah kieu maneh kieu Allah kieu maneh kieu Allah kieu jut rubbama rizqal karamata man lam takmil lahul istiqomatu man lam takmul lahul istiqomatu hei tong anehnya tong amak bisi aya jalema istiqomahna encat ai karomat geus sudah saya bahas kan lanjut doedak geus min alamati iqamatil haqqi laka fi syai'i iqamatuhu iyyaka fihi ma'al husulin nataiji salah satu bukti kamu diposisikan oleh Allah posisikan kamu dalam sebuah amaliyah serta produksi serta keberhasilan daripada amaliyah itu. Jadi Allah mah tara mere amalan anu teu puguh ujungna. Ya, selalu produktif ya. Tidak pernah memberikan sesuatu yang hisapan jempol, tidak pernah. Man abaro min bisati ihsanihi asmatathul isaatu isaatu. Ya boleh. Wa man abaro min bisati ihsanillahi ilaihi lam yasmut ida asa. Man abaro min bisati ihsanihi orang yang abaro tadi nama ngomong anu nyieun pernyataan tina limpahan ihsanna Allah maka manehna bakal di naon aya pira asmata teh bakal dipirakeun tina kagorengan anak kieu. Kalau kita berkomunikasi dengan Allah dengan pemikiran bahwa Allah teh ihsan wae ka urang, isaah Allah jadi Allah. Jadi Allah gorengna sebab kita selalu melihat dengan positive thinking. Ya, selalu dengan positif. Dibere nu nyeri, wah pasti Allah rek naekeun. Dibere kabunga, hati-hati boga ujian gitu. Selalu positive thinking. Waman abaro min bisati ihsanillah lam yasmut idza asa. Namun abaro jelema berbicara berpemikiran tina limpahan kaihsanan Allah maka marenhanana walaikeun repeh nalika menang kagorengan. Lanjut. Tasabaqu anwarul hukamai aqwalahum fahaisu sara tanwiru wa salat ta'mir. Geus kamari dibahas kamari. Jalema anu cahayana leuwih teu heula tibatan ngomongna ajengan jajan sudah di tingkat itu apa belum saya nggak tahu tapi sok rajin anu bebeja alhamdulillah di lemur abdi kuayana nyarios kamari ngajelaskeun terus saya perubahan sakitu ge teuing sabaraha poeun
Kalau hasil bicara kita ternyata ngan samingguan, tong amak dan ngomong aja lain nabi lain wali, huntuna ge masih bau jengkol, masih kena dipuput haseup, hatena ge masih rewok tak gitu, lah kieu jelema berdegong tah, diberi bimbingan ku saya geus 3 kali kitu keneh wae, maju kan sabulaneun, naon tah, ya sakit teh, make aya istilah dugdug ces, nah aya di lemura dugdug ces. Ada istilah itu. Kita bekerja keras memajukan masyarakat dalam hal ibadah, ekonomi, pendidikan dan lain-lain. Lalu kita tidak mampu istiqomah, teu mampu, naon disebutna continue. Sering oleh orang disoraki. Ya, tanya dugdug ces lah, dugdug ces. Dagoan yang kayak 2 bulan lagi rajet. Masyarakat kita sering begitu loh. Ilmu pengalaman sih ya, jajat. Saya banyak ditebak oleh orang, paling ge sakitu poeun, paling ge sakitu poeun. Saya jawab, lamun ngajawab nanti dituna ku dug ces, maka saya jawab daripada ces. Mending keneh dug ces daripada ces. Hartina ces. Pisan pergerakan. Orang gawe begitu Kang, orang gawe. Nah, punten, ibu-ibu jangan tersinggung. Saya harus menggunakan kalimat yang berlaku. Di dalam bahasa Sunda ada istilah maaf, porongos kontol. Dalam bahasa Indonesia, Melayu tak ada ya, Melayu. Tak ada kata seperti itu. Tak ada. Bahasa Indonesia pun tak lah. Bahasa Indonesia tak ada. Ya, kamu ini porongos. Nanti kita ngaranna teh. Bahasa Indonesia teh apa ini teman-teman di Inggris Dakar bahasa sebenarnya bahasa naon tah bahasa Arab teh peler mah hanapna nu ngagayotna buah emput ya sudah dalam bahasa Sunda Bu ini direkam Bu ini disebar dengan radio. Ajangan-jajan bukan sedang porno, sedang membahas ada kata-kata siloka gambaran gerakan-gerakan yang kandas. Sering disebut eta teh porongos kontol ya, jangan-jajan apa yang porongos kontol. Artinya mereka meramalkan kejatuhan kita. Masyarakat kita ini kurang mau dibawa bergerak Pak. Resepnya dibere, diajak bergerak mah hese. Itulah negara bekas dijajah Belanda seperti itu. Doakan Pak SBY semoga ditolong Allah. Walaupun mungkin Anda tidak senang beda partai dan lain-lain terserah. Hei, istilah pilkada, pilgub, pilpres untuk Indonesia ilmunya sebenarnya ilmu transportasi kalau saya. Kita akan berangkat ke Bali atau ke Jawa Timur pakai bis Marisa Holiday, langanan Azainiyah Marisa Holiday, bus full AC. Sebut saja sopirnya 3, si Ujangnya biasa langanan, si Ujang, si Asep, si Udin, mereka 4 yang si Agus gitu. Ek 3 rek 2, 500 kilo sekali ganti supir. Berangkat dari Sukabumi sampai kemana? Ke Semarang 500 kilo. Untuk ganti supir diadakan pemilihan, dimusyawarahkan, maka supir selanjutnya adalah Udin. Sebahagian memilih Asep. Jangan begini, yang memilih Udin naik, yang tidak memilih Udin tinggal. Yang merasa tersisih baledog busna, kempesan bana. Ini Indonesia itu. Banyak partai kalau sudah terpilih maka dia menjadi pemimpin kita semua. Naik deui gancangan karena kendaraan ini teh babarengan. Tong make hayo he maledogan capek-capek ini teu mobil ruksak. Kasihan saya melihat Indonesia seperti ini. Ya.
Walaupun Anda berbeda partai, saya berbeda partai dengan beliau, geus jadi. Hayuh pipiluan ngomong ke terhadap gubernur, bupati dan lain-lain. Kalau sudah jadi, dialah menjadi pemimpin kita semua. Tasbiqu anwarul hukama aqwalahum. Orang-orang hukama, ahli hikmah. Nah iya ahli hikmah di dia mah. Lain ahli hikmah tukang ngaduakeun komo ngalaan duit lain. Orang yang memiliki pengetahuan sangat mendalam, muraqabah kepada Allah, sebelum bicara sudah terbukti. Memeh ngomong cahaya geus nepi manter. Maaf, tidak bermaksud demonstrasi. Keur ngetes, ngecek diri orang kemampuan dina rohaniyah. Urang coba we di kampung Bapak aya teu jelema nu bedegong kedul ka masjid. Ada loba saeutik. Coba catat hiji we heula, sebut saja ngaranna biasa langanan si Ujang. Untuk membuktikan bahwa Anda punya nur, mentransfer masih cahaya Allah, punya nur teh. Kalbumu ibarat cermin, cahaya Allah ibarat matahari. Pantulkan cahaya matahari kepada cermin, lalu tembakan pada dia. Keur ngukur diri salira geus aya nukian atawa encan, pecakane ngadakwahan si fulan ku cahaya kalbu. Digarap wae nya si ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Saminggu saum. Dar salat peuting. Jam 2 geus bangun geus mani, salat peuting. Ek naon euy? Ek ngadakwahan si anu. Geuning teu init ti dieu we tina sajadah. Dikir. Lihat perubahan dia. Kalau dia belum berubah, tandanya kalbu kita belum ada bersihnya. Masih sangat ngageblek gelap sehingga tidak mampu menyalurkan cahaya. Praktek ya, pulang dari sini praktek ya. Sajeroning diri orang ge masih kena kieu, ya lumayan lah aya-aya satungtung nyere atau bersihna kalbu teh. Memantulkan. Saya punya cerita. Dengan hormat. Omongan saya sedang didengar oleh Intel, oleh polisi, oleh tentara, oleh aparat pemerintahan ini didengar, Pak. Di sini maklumlah oknum pemerintah ada, dimanapun ada oknum. Ada orang non Muslim bikin rumah karena tidak diisi, disewakan kepada orang Cina non Muslim. Oleh sang penyewa bukan dijadikan rumah tinggal, tapi dijadikan diskotik. Modalnya besar, backingnya banyak, maka diskotik tersebut laku, namanya Diamond. Waduh, setiap malam tamu-tamuna, ruang parkir sudah tidak cukup, di jalan parkir hampir ke dekat pesantren. Beda-darinya luar biasa. Saya pulang ngaji jam 2 kadang-kadang heuda katempo ku urang ge. Aduh digalentor luhureun mobil. Aduh asana nya film si Syahrukan. Nahi mahabatum kaha. Itulah Allah memberi fakoh pada saya. Terus terang saya hampir stres. Sampai saya menyatakan saya akan pindah. Saya beli tanah di Cibitung. Saya jual hardtop saya. Mobil satu-satunya. Waktu itu. Dicoba diajukan ke pemerintah. Guguyon. Diajukan kepada sahabat saya di Polres. Saya punya sahabat, tidak saya sebut namanya. Saya katakan, Kang, itu kumaha Kang? Katanya saya ini tokoh Sukabumi. Katanya saya ini salah satu figur utama di Sukabumi. Kok mengizinkan diskotik di depan hidung saya? Izin Allah,
si sahabat saya yang pangkat, mau disebut ngaranna mau disebut pangkatna, pokoknya pejabat penting lah di lingkungan Polres. Biasanya kalau saya ngomong begitu, dia akan menjawab, ya kita berupaya aja Pak Kiai demi ketertiban. Enak ya. Apa jawaban dia? Gini ajengan, ini kan daerah wisata. Sebenarnya yang salah ajengan, kenapa bikin pesantren di daerah wisata? Astagfirullahaladzim. Pakoh. Kalau nggak pakai hikam, saya saat itu belum memahami hikam. Baru belajar sabar-sabar biasa aja. Sahabat aing nu pangkat bangsa kitu ngomong. Ya enggak? Oh. Lalu saya bicara ke bupati. Anak bupati kalau libur kuliah di Bandung, di Jakarta, suka di sini. Saya ngomong, Pak Bupati, gimana itu? Ada tempat seperti itu di dekat pesantren. Coba tertibkan Pak. Ya, insya Allah. Nanti kita kita ngomong ngakak tepugu. Bangun-bangun ke sebarang hakan setidinya. Aduh, ya kudu ke mana? Ke gubernur, ke Pangdam, ke Polda, per surat. Yang ngirim surat siapa? Jenderal lagi, saya pinta. Pak Jenderal Anu, coba tolong ingatkan Anu. Ya nanti kami buat surat. Telaku. Atau orang demo yang gerakan masyarakat, rasanya nggak bijaksana kalau kita melakukan kekerasan anarkis seperti itu. Malu. Saya belum ketua umum, ketua fatwa waktu itu. Orang kodua we atuh dihantam ku hizib nasri, hizib daur, hizib bari, dana ge geus ijazah geus muasaan hizib teh kalakah mungkin gede. Ini kalau nggak pakai ilmu tasawuf nggak terjawab Pak. Anda bisa jadi juga mengalami hal seperti itu. Saya sampaikan untuk kias, barangkali Anda mengalami, barangkali ilmu pengalaman saya bisa dipakai gitu maksudnya. Orang tesok pusing kadang-kadang harapan oknum pemerintah. Ayo orang keras salah dewa. Waduh, malam-malam baju hijau, baju gading didinya. Sing giling ring. Kadang-kadang pakai baju piket, pakai tanda piket. Di kantor ini kadinya pan loba duit didinya. Kopi di warung paling 7.000 perak, didinya 30.000. Berapa puluh juta per hari kontribusi. Jenderal A, B, C, 3 jenderal. Saya datangkan ke sini. Tim kepolisian, sahabat saya. Jenderal tembok. Ya orang usahakan ngagidik memang ngagidik tadinya, tapi tinggal mana les nah. Tapak. Geus pugu DPRD mah. Oh, maju rujuk saya huntu badak hareupeun ai. Jadi engke ku abdi dikieu kana jeung caluk salah. Teu bukti. Pasti ge loba sobat di DPRD. Pedut. Hareupeun anak kieu, tukangan anak. Jadi ka urang ngamemet mepena ka ditu. Barang penta kira-kiranya lain nuduh ieu mah rada bangun gitu. Dihantam kudu tapakan dihantam. Begitulah Allah memberi fakoh kepada si bodoh ini. Saya datang ke Al-Mukarram Kiai Dimyati tidak bertemu, saya bertemu dengan Kiai Bustomi di Santri Banten. Assalamualaikum Mbah. Jadi pesantren abdi aya anu teu pantes cek agamanya. Kudu kumaha aja Mbah? Ya aku mah urangna bae. Jadi Bah kudu nya kumaha urangna bae. Sun Bah nyuhunkeun doa, jangan doakeun deh, tapi pentingna kumaha urang. Alah, jawaban teh kah teu geunaheun. Kahayangna tuh Kiai Bustomi lain kitu, ja urang hantem bae ku Abah ti dieu nya. Jangan cicing-cicing di ditu. Pokona sadiakeun wae lah buhurna nu pantes. Pantes nih, imang teh kumaha urangna bae. Ini ka panguragan. Sugan kudu anti panguragan.
camplang keneh wae. Ya, sebenarnya saya malu menyampaikan hal seperti itu ke Al-Mukarram Syekh pengersa Abah. Tapi akhirnya setelah 3 tahun telongret kalau kami mungkin badak bangsa aparat di tingkat kecamatan mah geus teu laku ngomong. Kabupaten geus teu nerak ngomong. Akhirnya saya datang ke Polda. Assalamualaikum Abah. Biasa kalau kepada beliau. Aya tempat maksiat di caket pesantren luar biasa. Moal aya nu sae mun teu aya nu awon bager. Tidak akan ada yang baik kalau tidak ada yang buruk. Jung balik. Aing boga guru mursyid ti bang kitu kahayang teh ari wali mah lain kitu ngajawab teh euy. Kene jajan mah leungih-leungih kene Abah rek nelepon Soeharto. Geuning tah geunaheun kan hate tah. Ki Pak Harto orang telepon ku abahnya, pan Pak Harto hormat sekali. Wong beliau termasuk tokoh yang dihormati di nasional. Henteu kitu di guru teh. Ai teu ungek aing siga belet ari ungek teu ngarti heuh. Teu ungek siga belet ari ungek teu kaharti. Hajung balik sakitu. Sumohon teu kumahanya camplang. Balik ka imah ngahuleng mah mending pindah kitu ti dieu jual we imah pesantren malah da kudu natangga jeung nu kitu mah bong deui moal aya nu alus meneueuh nu goreng moal aya nu alus meneueuh nu goreng teu asup kana otak teu asup silokana teu asup wudu salat sunat zikir kopi. Fahimni ya Rab, fahimni isyarat asaihi. Pahamkan kepada saya isyarat dari guru saya. Alhamdulillah. Tak gitu. Berai dibere. Nu soleh ku Allah, nu belegu ge ku Allah sarua dalang eta kene. Tapi Allah rek naikeun derajat si jajan tolol goblok bodoh. Di bidang hakikat mereka yang sedang sebut saja mabuk, zina, bisa jadi judi, narkoba, bisa jadi umpama, saya tidak menuduh karena saya tidak melihat langsung. Yang jelas di situ biasa pergaulan bebas. Mereka adalah manusia-manusia yang sedang gelap kolbunya. Sedang gelap kolbunya. Mengapa mereka kegelapan kolbunya di sana? Ibarat goa gelap. Karena tidak ada sinar yang masuk. Kalau goa ingin terang, maka kita harus bisa menyinari goa itu. Caranya adalah sinar matahari terima dengan cermin, dari cermin tembakan ke dalam goa, bray. Jadi kalau mereka hatinya ingin ada penerang, saya yang harus tobat. Batur nu mabokna, batur nu jinahna, batur nu jogetna, anu kudu tobatna aing pan teu genah. Aduh, tasawuf. Hikam luar biasa. Berangkatlah saya ke Cikundul. Bulan Ramadan. Ingat kene wae, kebenaran yang ngomong di bulan Ramadan ya. Maka di Cikundul saya tidak pakai hijib penghancur. Dah hijib penghancur geus teu neurak ajangan cecep. Teu neurak. Da ku Allah itu oge dikitugeunana atuh. Apa yang saya amalkan selain daripada Yasin, Waqiah dan lain-lain, saya masuk kepada pengamalan khotam. Terus disangakeun can. Panitia Kang Haji Aang sedang menyiapkan paket sertifikat untuk Bapak aurad Waqiah, aurad lain sedang disiapkan, Pak. Jadi Bapak balik ti dieu, menang oleh-oleh gede, nu bisa ngarobah nasib. Lain sakadar oleh-oleh para rugu. Di situ ada khotam. Khotam itu wirid pelengkap untuk dzikir tarekat. Tadi teh pengersa Abah mendidik muridnya harus ma'rifat, tapi juga jangan miskin gitu.
tapi juga harus kuat, tapi juga harus gagah, tapi juga harus amar ma'ruf. Lengkap. Saya amalkan di situ. Bismillahirrahmanirrahim, biasa we ya qadiyal hajat ya kafiyal muhimmat. Terus hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya khabiyal lutfi adrikni bilutfika khafi, ya khabiyal lutfi adrikni bilutfika. Pas la ilaha illa anta subhanaka, saya coba amalkan sesuai petunjuk ukulul juman 500. Itu make lagu udah panjang teuing, make lagu mah la ilaha sabarajamun heuh. Digancangkeun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz. Bari sadar, tiada Tuhan selain Engkau, maha suci Engkau ya Allah, akulah yang dolim. Si itu jarina, si itu marabok, si itu jaradudi. Nu salahna abdi, nu salahna abdi, nu salahna abdi, nu dolimna abdi, nu dolimna abdi. Jadi si itu mah tong disebut salah kurang teh. Asa geus ngabongkar syariatnya saliwat mah. Pugus itu salah, pugus itu ngalanggar agama. Kene keur penanganan mah tong disebut salah lanan. Anu salah teh kudu ajengan. Nu cerik cek subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ya Rob, kalbu saya kotor, kalbu saya ibarat cermin yang tertutup, tidak mampu menyalurkan cahaya pada mereka. Terserah Engkau ya Rob. 1 malam, 2 malam, malam ketiga, hari ketiga, saya maksudnya can isyarat di Gusti mau balik. Hari ketiga datanglah almarhum, sekarang almarhum Al-Mukarram Bapak TNI Purnawirawan, Kapten Purnawirawan Haryadi, Ketua Yayasan Serba Bakti Pesantren Suryaleh Perwakilan Bandung. Gimana mankobah ieu mah diceritakeun rinci sote. Can manggih deui ta tentara kitu tah. Seorang tentara, mantan tentara, belajar tasawuf, santunnya luar biasa. Kepada siapapun aden nyebut. Datang ke sini saya tidak ada, beliau nyusul ke sana. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Aden, ieu emang. Mamang di Bandung, sumuhun den. Bangun aya peryogi pisan, sumuhun. Den Bagja, Ketua Majelis Pemuda Jawa Barat, ingin melaksanakan acara, tapi pengajiannya huyangku dan jejer. Saya polos-polos saja, ya insya Allah hari anu kita tentukan. Baik, saya ingat waktu itu pakai mobil biru Kijang F222, dimerek penjelajah, bekas anggota DPRD. Saya beli 21 juta, ingat kan ya? Itu kejadian tahun 94 kalau tidak salah, bulan 5. Saya pulang ke sini lalu berangkat ke Bandung dengan pikiran lagi-lagi ngeres, sombong. Kalau mau balik sekelas ajengan jejen diundang oleh pimpinan Lembaga Kepemudaan tingkat Jawa Barat, pasti ceramahnya Pak Mahfudin di gedung dong. Hadirinya berapa ribu gitu, atau di lapang ya, hadirinya berapa ribu gitu. Otak saya datanglah ke komplek rumah beliau, Pak Bagja, bukan Pak Bagja NU, bukan Pak Bagja Majelis Pemuda. Jam 3 saya sudah datang, jam 3. Saya tanyakan ke Pak Riyadi, Mang, acaranya jam berapa? Saya kira transit di situ nanti ke gedung gitu kan ya, ke lapang. Mungkin bade maghrib cina. Tempatnya di mana, Mang? Di dia di bumi. Saya kudu ceramah dina acara rumah. Acaranya setengah genap. Acara apa sih ini? Itu buka bersama, keluarga
Bodoh hikam, tidak paham hikmah, pahamnya normatif, pahamnya egois. Ini hikam besar ini. Geus tungtung letas saya, kira-kira dong, acara cuma begini kok ngundang saya, tapi ditahan. 5:30 baru mulai. Mang, berapa sih jamaah yang kumpul? Ya kira-kira 12 lah. Manehna apa majikanana tetangga barsiki. Aduh. Tukang pidato yang harapan jelema puluhan ribu atuh, agitasi. Gaya Bung Karno kan saya tadi disebut dengan batur. Tuh, direktur hotel Kartika Plaza. Kenapa ngundang saya ke sana? Sengaja saya undang Pak Yai Jejen. Saya temannya Bung Karno dulu. Kalau saya dengar Pak Yai Jejen, saya seperti mendengar Bung Karno. Cek maneh nah yo. Hebatnya tuh saya rek pidato gitu, pidato apa gitu ya, topiknya apa gitu. Si horeng teh eta marek ceramah singkat menjelang buka puasa. 10 menit. Aing dewek kudu pidato 10 menit. Juli. Cek nafsu. Teu make hikam. Ngomonglah saya. Lek. Ramadan adalah tadi lalakum tatakun gitu. Ngomong takwa. Teu make agitasi. Arek ngomong pidato kumaha aja mana ge. Wala siki hareupeun ngomong make sapeker nu lemet ning paragi. Lain make sound system 10.000 pol gitu. Ngomong nahan tadi gitu. Lima menit sebelum maghrib datanglah orang yang saya kenal. Ini Tayo Tarmadi ini, Pangdam, orang Kerawang ya, orang Kerawang ya. Pangdam waktu itu. Ingat, waktu itu sedang rame-ramenya kejadian Tasik, pembakaran Tasik. Tahun berapa tuh? 96. Nyambung. Kan Pangdam betul-betul bertanggung jawab, jangan sampai di mana-mana ada masalah. Saya tahu. Selamat datang Pak Pangdam, saya katakan. Makasih, saya salah seorang yang mendengarkan pidato Bapak ketika di Tasik. Oh iya, lanjutkan Kiai, lanjutkan. Ya. Lanjutkan. Saya berpikir maunya nyamut beliau. Atuh tungtungna anak dengan 10 menit lah paling. Demikian yang saya sampaikan. Kami sangat mengharapkan arahan dari cing sopan santun jadi kiai diajar ngahargaan batur orang. Kiai nu kurang etika mah euy tara terdidik, tara dek ngahargaan batur. Saya tersebut ke kiai gitu. Jebur deh ke batur teh duluk dilak ke pejabat teh kos ka musuh. Entong sok gitu. Sopan santun. Makasih Pak Pangdam, walaupun Bapak tidak ingin bicara, tapi rasanya kami ingin arahan, walau hanya beberapa menit. Terima kasih, wassalam. Ngomonglah beliau, bla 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 soal keamanan dan lain-lain. Allahu Akbar, beres ya wassalam. Buka, nggak ada angkolek, ingatkan nggak ada angkolek, kolek. Sebenarnya mah aing amek jauh-jauh di Sukabumi ngomongnya dinuk gitu. Teka pikir naon hikmah teu. Dikersakan oleh Allah, diazali dari sana dari atas. Pak Pangdam bertanya, Kiai bagaimana Sukabumi? Aman-aman. Saya kan orang biasa bergaul dengan para pejabat, agak ABS sedikit orangnya, asal Bapak senang. Aman Pak, tidak ada apa-apa Pak. Ya. Saya dengar Pak Kiai kemarin ada orang Kristen yang buka puasa di luar sampai terjadi agak ribut. Sudah selesai Pak. Ya, biasa gitu Pak.
barangkali ada hal-hal yang bisa menimbulkan situasi gangguan keamanan pakai enggak ada apa enggak ada panayana irung aing ieu meureun hikmah kakarek mikir hikam tah meureun ieu hikmahna aing kudu tobat teh. Jadi terkadang justru bukan kekerasan, bukan kegagahan, justru tadi itu adab tata krama. Karena beliau mendesak 3 kali bicara kepada saya, ada apa di Sukabumi, ada apa di Sukabumi. Mah teu pantes ku ngomong mah, ditulis saya ku saya kertas letik. Ada seorang perwira anu ngaranna yang bikin rumah disewakan pada pengusaha dijadikan diskotik. Saya masukkan ke kantong beliau, ingatkan saya pakai batik ke jenderal nanya wae banget. Oh ya, pulang saya beres. Rada leungit ka kalenak teh meusan. Boa-boa eta hikmahna. Singkat cerita pagi-pagi datanglah dan Ramil ke sini pagi-pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari bawah dia ngomong, Pak Kiai ditunggu oleh Pak Dandim. Saya tahu dipanggil apa diundang. Kalau dipanggil saya punya masalah. Kalau diundang ngahulang heula dan Ramil geuning ieu mah Kiai apaleun nomenklatur. Saya bukan orang hukum, tapi saya udah ngerti. Ada apa saya dipanggil mendadak ke Kodim. Diundang Pak, diundang. Kalau diundang gak apa-apa ya. Jam berapa? Sekarang Pak Kiai. Ya saya datang. Dandim Sukabumi 0607 waktu itu seorang perwira letnan kolonel nyantri orang Makassar dia Amir Hamka paling benci terhadap maksiat dia. Begitu saya datang, beliau sedang memarahi manajer perusahaan itu. Cicing. Baru mulai ada paham. Beliau keluar, beliau manehna keluar, maka Pak Dandi menemui saya. Pak Kiai, mohon masuk ke dalam. Ya Pak. Jadi kira-kira Pak Pangdam nelpon Dandim baru. Dandim, di Sukabumi ada anu tangani oleh kamu. Iya orang Makassar dia. Langsung sigap. Dengan pemikiran beliau bahwa saya sudah siap menggerakkan ribuan orang untuk menyerang. Pak Kiai, saya mohon Pak Kiai, pasukan Pak Kiai tahan dulu. Oh ya, lalu gimana? Kami dulu bergerak bersama pasukan. Kami siap bersenjata Pak Kiai. Tapi andaikan kami tidak mampu, silahkan Pak Kiai yang bergerak. Oh, kalau begitu silahkan. Iya. Aing balik dagoan hengnya hukum bejana. Akhirnya bukan hanya diskotik itu yang ditutup, seluruh diskotik sekota Kabupaten Sukabumi tutup ku tentara. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Tobat teh si horeng seukeut sete senjata tobat teh ya. 3 tahun saya hampir botak stres dan destruk saya saking sakit hati. Pemerintah berpihak pada tempat maksiat, sedangkan saya disebut penasehat pemerintah dari dulu. Teganya, padahal si orang Allah rek naikeun anak dengan pakoh seperti itu. Si itu nu ngeunahna, si itu nu mabokna, si itu anu-anuna nu tobatna kudu dewek coba pan teu geunah. Mun kitu mah urang ngasaan saeutik mah. Tong. Salah ngomong teh aing. Eta heureui pada Ramil heureui. Ya. Lawamah. Betul. Dikolot matanya. Gitu.
kasepuhan Sunda teh kitu mentak kukur. Tak saya tidak jauh dari ulama dan para kasepuhan Sunda. Jadi kenapa saya waktu itu menang jadi mintul kamana-kamana pan eta boga rasa aing bener. Dan memang atuh rek kumaha buat uing salah itu bener itu bener teh menurut syariat ngan orang teu paham jejeroan pan. Si orang bener secara substansi, salah secara metoda. Substansi mah benar itu salah, ngan metoda. Lain kuduku ngomong teriak, kuduku buntang banting. Ada cara yang sufi, yang hikmah, yang hikam. Bil hikmah teh. Jadi tengah nafsu mutmainah gitu. Amaro lawama tengah mutmain. Singkat cerita, Dirian, saya telepon kawan-kawan dari TNI. Gimana? Selesai Pak? Pasukan Bapak tidak usah, sudah cukup. Ada memang ti kemarin itu nyiapkan jeleman. Itu Pak, pengalaman penting, mahal, guru besar bagi saya dalam pengalaman hidup. Jadi ternyata nahi munkar itu jangan terlalu memponis orang lain salah kita benar. Jangan terlalu tekstual dalil. Mari kitalah yang bertaubat, taubat pada Allah. Dari taubat menghasilkan cahaya. Cahaya kita terpantul ke sana, Allah menseken dari atas. Terek jawabannya, atau lebih gede tibatan diserang ku saya. Maka senjata lengkap Pak. Kosrek perang gitu. Dari situ saya berani membangun permanen Pak. Sebenarnya dulu saya nggak berani membangun permanen di sini. Sebab ini daerah wisata. Teu mustahil isuk begitu aing kausir kuno kitu. Setelah kejadian itu saya justru jadi berani. Tika ayeuna boga bangunan dia berani membangun miliaran di sini saya dari situ. Sampai ada pasaran hikam di dia. Nah, pasaran hikam terada di dia saya di Cibitung asap lagi. Di Zainiyah 2. Kan tidak ada tempat karena peserta di sana cuma 50. Kalau peserta sampai 800 dengan alfiah tambah 270, hampir 1100 sekarang. Monyet, yang mending gedean tempat. La ilaha illa anta subhanah inni kun minadz zalimin. Setelah Nabi Yunus memperbanyak tasbih itu tobat pada Allah di dalam perut ikan, panajjainahu min karbil azim. Aku selamatkan Yunus dari beban yang sangat luar, kebingungan yang sangat besar. Lain Yunus wae kabeh jejen apun udin ici neneng tuh kabeh. Pantes di guru aya khotam. Paham? Allahu akbar. Hai panyate kudu nyerang jeung ngamek wae jeung ngadat. Aya cara secara hikam, yaitu taubat pada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Anda menghadapi taubat maneh ka Allah. Lihat nanti kerja Allah lebih keras daripada kerja kita. Tasbiqu anwarul hukama aqwalahum fahatu sorat tanwir wa salat tabir. Manakala terjadi pencahayaan, datanglah tabir. Tabir teh kata-kata, keputusan-keputusan dari Allah. Anak teh ngabahas ieu ku contoh ieu. Jadi saliwat masih gano itu paham nama pengalaman anak geus. Dan memang kudu kitu Pak, kudu jeung pengalaman. Ilmu teh jeung pengalaman teu mantap lah. Tapi lamun jeung pengalaman confident ngomongkeunana. Lanjut. Kullu kalamin yabruzu wa alaihi kiswatul qalbil ladzi minhu baroza. Setiap ucapan memeh diucapkeun ngenta izin heula ka Allah ku qalbu. Gusti widi abdi nyangamkeun nu kieu. Tembusna ka batur kana qalbu deui. Tapi lamun ngabelak-bak di dieu, komo di dieuna jurig, campur mariuskeun batur, ngahina batur, campur hayang ngebebetkeun batur, aing nu hayang kasebut, aing nu kitu mah laku. Hari ini yang sedang beredar adalah orang-orang bicara untuk popularitas. Kehebatan diri, hayang kuliah, diberi duit, dikontrak dan lain-lain. Mohon maaf, sah-sah saja silakan. Kan kelasnya kelas kuli gitu. Kelasnya kelas kuli, sah-sah, jangan disebut tidak sah.
Kalau kita mendengar ada mubalik sekali ceramah harus sekian juta, sah-sah saja itu. Tapi kalau ternyata tidak ada asarnya, tidak ada bekasnya, pantas saja tujuan lagi eta. Innamal a'malu binniyat. Di akhirat nanti ketika, ya Allah, saya minta pahala, mana saya ceramah kemana-mana, apa ngeus ku sia beak baheula? Siap-siap. Kalau Anda jadi mubalik seperti itu, siap-siap seperti itu. Sekarang dengan ngaji Hikmah 192, Anda yang bukan pembicara ulung, Anda yang bukan mubalik terkenal, punya peluang untuk dakwah birru. Paduli teuing teh di kuliahan ge. Atuh ajengan merencana moal narima amplop aya dakwah birru mah abdi. Ai sia kan kadinya wae. Suruh deui wae tungtungna jo. Lanjut. Man adina lahu fi ta'biri fahimat bi masamil khalqi. Puhimat bi masamil khalqi ibaratuhu. Allah. Wa jaliyat ilaihim isyarat. Tingali kalimat nage lain udunun mah ceuli, udina. Man udina orang yang oleh Allah diizinkan pitabir untuk bicara, maka ia di panitia ngomong teh Allah sete. Ieu mah kudu dibahas ieu mah. Yuk ngomong al-insan hayawanun natik, ari manusia eta makhluk bernyawa nu sok ngomong. Contoh dalam ilmu mantik di pesantren-pesantren adalah al-insan hayawanun natik qadi hamliyah. Santri rata-rata memahami natik itu ngomong. Kita rata-rata memahami ngomong itu gampang. Budak leutik diajar ngomong geus lancar, gampang ngomong, kita gampang ngomong. Pak, perlu diketahui, kita bisa ngomong begini berapa ribu saraf yang kerja, berapa miliar bintang yang berfungsi. Tiasa nyarios teh. Kenapa Rasulullah sabda, mereka ngomong berfirman, Rasulullah bersabda, fal yakul khairon. Kira-kira ngomong teu cerek mending repeh. Bicara ini mahal. Saya orang yang sudah masuk ke usia kakek-kakek, 50 genep tahun. Kalau tidak ngurus fisik, olahraga teu alus, makanan banyak kolesterol, hampir-hampir saya juga pelat ngomong. Agak-agak kena stroke sedikit. Ngomong begitu. Ngomong itu sulit. Bisa bicara begini, berapa miliar kalau dihargakan. Sok Anda bikin boneka. Boneka yang bisa ngomong. Bukan bunyi. Kalau bunyi, ngomong saayana dina piringan, itu mah mudah, itu mah bunyi. Hai ngomong mah diajak ngomong ke orang. Hei boneka, kamu sehat? Gitu. Geuning eta robot bisa ngomong. Nah film teh mah wawadulan. Sak bisana ge make kaset di jerona. Tidak seperti manusia. Manusia bisa bicara karena sarafnya sekian ribu berfungsi. Katanya saraf manusia kalau dicopot satu-satu lalu disambungkan panjangnya 40.000 kilo seputar bumi. Jadi urat manusia, ya urat kalau dicopot satu-satu lalu disambungkan seputar bumi dunia 40.000 kilo. Bisa ngomong teh ieu teh ada mesin Allah. Semesta sekian miliar bintang. Ada magnet pada diri kita. Ini Syekh Habib Lutfi yang bicara. Bisi pajar jangan jajana kurang pantas ngomong ke nukia. Bisi siga ngalamun terlalu mempengaruhi. Saya angkat Rois Am saya. Gitu ya nama gitu. Bersandar pada beliau Masyaikh Al-Kiram. Si horeng ngomong teh mantap kalimat tage man udina, orang yang diizinkan oleh Allah untuk menggunakan fasilitas Allah, yaitu bicara. Kalau bersama izin Allah, puhimat
fi masami'il khalqi ibaratu. Orang akan mudah menangkap pembicaraan Anda. Wat juliat ilaihim isyaratu. Juliat teh isyarah-isyarah, isi makna daripada pembicaraan ditangkap orang. Itu tanda pembicara ini tersambung ke dalam kalbu, diizinkan oleh Allah. Sok aya mau balik capetan genahan tapi teu bubuh tewakeun ngomongna teh. Itu ka mana itu? Ya. Kalau Anda memerlukan, saya siap melatih saudara. Bisi di antara peserta hayang euy make latihan ngomong teh ieu teh. Datang tanggal 9. Ti isuk datangna ti isuk. Dari pagi sampai siang saya latih Anda tanpa biaya. Konsumsi siap. Ya, tempat siap. Da kudu boga pelatih, tinju wae make pelatih, aya ngomong teu pake pelatih, aya ngomong teu pake pelatih, sakarep-karep aya nu kieu pan ngomong. Jadi para hadirin sadayana, urang sadayana dengan para hadirin sadayana kita ningkatkeun ibadah kalau para hadirin sadayana di nararaga urang supaya langkung ningkat. Janten para hadirin sadayana dihitung teh leuwih 50 genep ngomong. Ada lain batur maneh aya deui anu para saderek sadaya. Jadi pas saderek sadayana urang teh para saderek sadayana di antawisna aya nu. Jadi di antawisna bari kitu kana pesak urang teh para wargi di antawisna supados lemur urang langkung peningkatan di antawisna. Aya deui ayeuna mah punten maaf saya bukan menjelekkan guru saya. Guru saya jago ngaji tapi lamun pidato sok loba teuing ayeuna mah. Jadi para wargi ayeuna mah urang teh ningkatkeun kalau ayeuna mah kapungkur teh. Pagujud kana otakna teh. Aya nu pikeun kaayaan kakek saya. Murid gentur mungkin ti pangarsa mama genturna sok nyangem sok seueun pikeun kaayaan. Akhirnya beliau jadi pikeun kaayaan. Urang sadayana ningkatkeun lemur urang pikeun kaayaan. Urang sadayana ku Allah subhanahu pikeun kaayaan. Eta teh bukan pelatih gitu. Saya katanya pelatih, punya 30 kriteria penceramah profesional. Anda saya latih kalau mau kapungkur, ame aya santri ka dieu pangarsa aang jujur. Aang Ciberep, Aang Hasan Sadri rahimahullah, guru saya. Beliau mengatakan, "Toh euy, hayang bari ngomong mah ka Mang Abuy." Tiap malam Jumat lalumpang aya 60 aya 70 santri Ciberem ka dieu dilatih ku anak. Bener, aya nu geus masantren 30 tahun teu wani ngomong. 13 salah ngomong teh. Mang tos beralami masantren 13 tahun. Ayo Mang maju ke hareup nyarios. Tewantu. Banyak yang begitu. Kalau disuruh bicara pidato itu harus, khitbah itu harus. Itu dakwah, salah satu dakwah. Bagaimana saya cara melatihnya? Gampang ku anak. Mang pidato, coba. Amang ka dia di orang aang, kudu nurut ka anak. Nurut mah bade ngantung pi orang nyarios. Lamun embung dititah pidato diharap ku anak titah pangmupuskeun bor. Ya pamupusna, upami eta mah mangga. Cokot ka hareup, pupus bor. Naonnya anak curat-coret dihareup pupus ku paneh. Atos Mang, atos tuna pamupusna, Malik. Aing ngaran anak saha Mang? Mang Jajan, Abuy. Teu kadenge tarikan, Abuy. Cing tarik. Mang Jajan. Saya ke belakang ngomong, Mang Jajan, Mang Jajan, Assalamualaikum gitu. Assalamualaikum. Terus ngomong, bisa itu teh. Dipaksa lah. Alhamdulillah saya pelatih. Ya. Anda ingin naik, saya bantu. Teu kudu make biaya. Aya genah boga sobat Mang Jajan teh. Kade dia itu make biaya sok bisa merangkeun. Gratisan ti dia. Ya, kudu dilatih. Jelema. Hek kadinya. Eta mah tiap tanggal
teu isuk ti kabeurang nu hoyong latihon dato da metana ge kudu akur. Hadirin, ternyata dunia ini bulat. Oh itu bulat gitu. Engke dia tuh bulat, panjang, tinggi, rendah. Isyarah heula dilatih kitu nu kitu teh kudu dilatih. Nyambung-nyambungkeun omongan. Sok aya geus bisa ngomong mimitian ngahulang beak. Mung sakitu wassalam. Di sini ada latihan wasol, sambung menyambung. Tidak kepada penjelasan dulu, tidak kepada Quran hadis dulu, urusan ecek-ecek, senal huma. Tina senal sambungkeun kana mobil. Senal lain mobil, mobil lain senal. Tapi ngomong senal bisa nyambung kana mobil. Hadirin sadayana, urang ka dieu papah ngangos senal. Ai senal teh bahas soal sendal. Saaya-aya senal bahan nu karet nu kulit jeung segala rupa ngomong ngecebrak meunang 10 menit bab senal tah. Ngomong teh. Ini rek nyambung kana mobil. Tah kuring seral geus butut rek ka kota heula, init ka kotana naik mobil. Aya mobil teh hadirin, teu pan teu karasa nyambungna. Kudu dilatih nu kitu. Geus beres mobil, cok ayeuna urang heureuy urang heureuy. Abdi rek kudu ngabahas naon ceuk aa. Hayo omongkeun. Garpu. Tina bab garpu samungkeun kanu jauh pisan bab naon? Hah? Teu kadenge? Jadi tina garpu kana sama dengan konsep urang rek pidato kahiji bab garpu, kadua bab tiang listrik. Hadirin sadayana, kita berada di tempat ini dalam rangka melaksanakan silaturahmi. Silaturahmi ilmu, silaturahmi kalbu dan lain sebagainya. Dalam acara ini di akhir saya dengar dari panitia ada makan-makan sedikit lah. Mungkin saja langsung pakai tangan, bisa jadi sih pakai sendok garpu. Garpu itu hadirin, tohnya tidak muludan karena garpu ta. Garpu ada garpu makan, ada garpu pertanian. Jangan coba-coba waktu makan pakai garpu pertanian. Gak jadi piserian lah. Gak jadi piserian lah. Tak kudu mikir heula nyeun dongeng hece capek. Jangan coba-coba kena repot tidak seimbang. Sebaliknya juga jangan coba-coba kalau kita menggarap tanah pakai garpu yang bisa dipakai makan, terlalu kecil. Jadi garpu itu berfungsi untuk membantu, untuk memotong dan lain sebagainya. Hadirin sekalian, garpu itu terbuat dari besi. Ya, jarang sekali garpu dibuat dari kayu. Jadi kalau kita melihat tiang listrik pun bermacam-macam. Ada yang dari kayu, tidak ada yang plastik hadirin. Yang ada juga dari besi. Jadi sama-sama sebenarnya. Besi itu dalam Quran disebut al-hadid. Al-hadid. Tina tiang listrik kan al-hadid. Jadi banyak kemana yang ngomong. Mantaku naon anak 10 jam terdekat repeh ngomong. Ilmu wasol. Sok ayeuna tina garpu, heureuy mah heureuy lah, geus penting. Geus rek beres sih hikmah nama. Hati 200 ka ditu ngaguluyur Kang, 80 deui waktu 2 poe deui. Alhamdulillah, sakit teh geus dicampuran ngomong ka mana-mana urang. Hei ibu-ibu, tina tiang listrik ka mana ana ngomong? Ibu-ibu ah. Lain ibu maneh itu ibu. Kana gulampo. Suruh kamu kana serudut mah. Kana serudut mah. Garpu dihijikeun jeung senok, dipake nyiuk sayur, surudut. Tong make lihang listrik ai surudut. Teu nyantai. Kana gulampo geus beres dahar, cuci mulut. Di antara nu enak adalah jambu air. Yang paling enak jamuna jamu gulampo. Mana deui? Ka mana deui? Ka mana deui? Awewe. Naon cenah bi awewe? Samal tarasi. Dulu. Ternyata selesai dahar, geus beres cuci mulut, barang arek salat, ningan takbiratul ihram, kamu menang asa bau tarasi. Si horeng waktu dahar tadi nyelap kana kumis, can ka kumis. Jadi eta jadi duit.
dijieun kaset sabaraha jutaan ka Mekah ente lada ngomong ngaranna gangsor dagang sorak. Terasi itu bukan sembarangan. Dulu di zaman para wali di Cirebon. Kenapa Cirebon disebut Cirebon? Adalah karena di sana rebon. Rebon adalah ada ikan-ikan udang di sana. Di antaranya lamun ngalah lauk anu khusus rada hese. Harganya luar biasa. Maka lauk Semarangan digalo dibebek jadilah terasi. Dipelem sing alus. Paisan tutung. Eta di antaranya pais terasi ya. Hiji deui lah hiji deui. Menstruasi. Dulur tarasi teh nu seumit. Lamun dibanding-banding tepati beda jam. Nggak sah. Ayo teruskan seperti enggak beres. Pokoknya ente dilatih kudu sama dia. Sia jadi mubalik profesional pengen. Tamah wirid nang ke dia. Wah jadi ente teu kudu mayar. Teu kudu engke mun geus jadi mubalik kudu aya setoran. Allah. Beratus di bawah lagi santri Ciberem panjalu salah jamu baru doyong. Di dia dilatih tara nu bebeja tara geus berhasil mah paduli teuing. Diajar ikhlas. Buktina anak leuwih maju. Da ku Allah diatur. Yen sabaratus jelema nu bisa ngomong gara-gara si lain. Jadi urang ku Allah ditaekeun. Lur rubama barazatil haqaiq. Rubama barazatul haqaiq maksufatal anwari idza lam yu'dan laka fiha bil. Maksufah make sin gede sin leutik. Sin alif. Naon ngartianana? Kang den tutupan ieu. Kehalangan, ya. Terkadang, oh bener kaharti geus. Terkadang ternyata lamun ente geus jadi jelema nu ikhlas ka Allah, deket ka Allah, bijil hakikat kalawan tertutup cahayana mun teu diizinan dina ngaizharkeunana. Artina hakikat pembicaraan sanajan diomongkeun digulak-gilak make agitasi, make sastra, make segala rupa, ari teu aya izin Gusti mah kekeher liwat. Nanti bang teu karame dionang deui engke mun anu kikituan somoro. Naudzubillah min dzalik. Lanjut. Ibaratuhum imma li faydani wajdin. Omongan jelema imma karena hayang ngalimpahkeun limpahan Allah. Hayo terus. Aulikos di hidayati murid. Atawa hayang mere hidayah ka batur. Fal awalu halusalikin. Nu ti heula mah jelema nu suluk keneh selaka-selake masih dalam perjalanan. Wasani halu arbabim miknatil wal muhaqqiqin. Tingkat miknah jeung muhaqqiqin, tingkat jero adalah tanu kadua. Jadi di mana ngomong teh nu inti hidayah. Kira-kira hidayah datang teh make ngomong teh kudu ngomong. Ieu mah di mana didatang teh dupian di paparin waktos teh. Gitu. Itu cing hormat kakolot. Maunya teh dibere waktu. Dibere sambutan 5 menit dor teh ngecebrak. Tika setengah jam yakeun batur eta loba ustad kitu ka mana mualim surudut. Coba bila mun teu ngomong erang teh ngenta bese. Seuri maneh. Saya sering hadir ke satu tempat, saya duduk lama, tapi ngomongan diberi 5 menit. 5 menit, sakedeng cing berbobot, aya ijaz. Makna luas, kalimat pendek. Diberi waktu lilaitna, panjangan ngomongna. Ulah jadi pina teu harti. Punung balik mualim balik. Kemana maleh? Ku ngewa aing neuleuh kiai kitu patut pangadatang. Rame dana poe mana moleh. Kayaknya teh si laing nu kitu teh. Ya, mudah-mudahan kita berubah amin. Jadi yang paling penting dari pembicaraan adalah hidayah. Penta ka Allah Gusti izin teh ya. Tapi ka batur malah leumpah. Mapai-mapai masjid. Tetena nahonan ngaripuh maneh meuli hidayah supaya Allah nurunkeun hidayah tong disalahkeun eta dulur-dulur urang nu ti Pakistan ti mana kuring ge sok nyelu 3 poe kuring
ngilu cicing kunaon da jangan jajian daek we abring-abringan jeung batur mereka sedang jihad fisabilillah ngariung jeung kuring sugana napasna asup ka urang ge katepaan ieu mah lantaran MUI mun hayo he kudu calik di luhur mimbar wae nanaonan lanjut. Al ibaratu quwwatun li'ailatil mustami'in. Sebenarnya pembicaraan itu penting sebagai kut teh makanan pokok bagi keluarga besar orang yang mendengar. Terus walaisa laka illa ma antalahu akilun. Tidak ada sebenarnya. Iya. Lamun mere bajo alusna mah bajo weteuh. Alus teh weteuh. Tapi lamun rek mere ilmu mah mending urut. Loba jelema mere ilmu ka batur manehna ge can ngadaan. Ieu teh pembicaraan orang adalah makanan bagi kolbu orang lain. Bagaimana memberikan pada orang lain da ente ge can ngasaan. Karek manggih hadisna ge isuk tadi heuh pidatokeun beurang siga nu heueuh. Sekadar ngomong bisa. Tapi jangan harap menjadi hidayah. Tuh, walaisa laka illa ma antalahu akil. Tidak ada bagi Anda yang bisa disampaikan pada orang lain dan ingin terbukti kecuali Anda sendiri sudah memakannya. Paham? Penyakit di kita loba pidato nyeplos keluar urang sorangan gitu ngamahalkeun. Ajengan jajan lumayan ngagerakeun berjamaah ka mana-mana di dieu ari alus bancar ngan teu goreng-goreng teuing. Batur diakui ku batur aya gerakanana teh pan geus ditemongkeun penggerakna geus lah teu kudu diulang deui lanjut. Rubbama abaro anil maqami man istasrafa alaihi wa rubbama abaro anhu man wasala ilaihi wa dalika multabisun illa ala sahibi basyir. Rubbama abaro anil maqam, terkadang seseorang bicara tentang makomat tahap-tahapan martabat saha man istasrafa alaihi jelema nu istisyraf anu neangan posisi kadudukan dina eta makom. Jadi kieu aya jelema anu bicara makom teh memang manehanan hayang kadinya gitu. Aya anu manehna kecan kadinya gitu ngomongnya ka batur. Warubama abaru anhu man wasala ilaihi. Aya anu hayang istisyraf sekedar nebeng beken. Aya anu hayang usul. Wadalika multabis kurang-kurang nama liur jeuna yang hareupan kitu teh illa ala sahibi basiro kecuali anu boga pandangan batin bisa nebak ieu pembicara kosong ieu. Ieu pembicara capetang, dalil berebet tapi kosong. Oh eueusian. Situ. Kun boga basiro. Ieu pembicara pangarsa mamaci harasa siapa yang ngundang muludan? Da lain mubalik. Mamaci harasas alim agung nu muridna ribuan jara di ulama gede saha nu ngonang pidato datara pidato wak wek cel kondo balannya eueuh seni eueuh nanahaw tapi tapakna luar biasa ya. Mudah-mudahan lamun ente jadi mau balik capetang tong legend ku capetangan syukur makudu nu hese menyalurkan hidayah kana hati batur. Udah puasa mang tahun-tahun. Hayo melakbak ngulu derajat set kemana-mana besek yang ngabubruk di imah. Nu kitu penting kita. Ngantong nomor 1 ke nu kitu. Tapak namana. Lanjut. La yang bagi lisaliki ayu ambiru an waridatihi fa inna dzalika seorang suluk ulah sok loba ngomongkeun waridat limpahan-limpahan ti Allah kana dirina geuning mang jajan sok rajan ngomongkeun hanya beberapa poin sekedar isyhad sekedar saksi mun diomongkeun ku anak ti mimiti 20 tahun yang lalu meureun sabaraha ribu mah nu geus dialami nya hanya isyhad beberapa titik aja untuk memotivasi Anda an waridate paina dalika yukillu amalaha fi qalbihi sok ngaeutikeun pengamalan wayamna wujuda sidqi rabbihi sok campur bohong engkau madep ka Allah tapi hati yang dipuji manusia. La tamudanna yadaka ilal yadaka tong sok dipanjang-panjang nu pondok bacaan teh la tamudanna yadaka ilal akhdi minal khalaq ulah sok ngasong-ngasong kokod ka manusia hayang dibere hayo kencangan
illa antaro annal mu'tiya fihi maulaka, kecuali lamun bisa diduga yen kalau menerima dari sini sebenarnya hakikatnya di Allah. Hati-hati, kita sering meminta sesuatu pada orang lain memberi karena malu atau takut. Kita datang ke satu rumah, aduh Kang, eta di dapur meni loba kitu teh jagong panen di mana? Oh pangarsa priyogi henteu. Jadi mah teh wa teh boga eta boga manuknya jadi. Nah, ai bisa malah 10 siki masuke ka diekeun atuh. Cek hate si jelema, aduh ari teu dibikeun, sok dibahas dina Jumat. Hari dibikeun sebenarnya ieu teh geus dipas dihitung rek dijual. Tah, cing bisa ngarabangan batur. Pang sebal-sebelna saya ka kiai gede atawa leutik nu unjung anjang ka imah batur rumpat drampit. Sagala dipentati imah batur. Saya tahu. Mun kudu disebut kiai gede nu sakitu saya tahu. Na'udzubillah min dzalik. Kumaha kamari di Jakarta teh lauk teh menang teh aya keur mana tata ke kadekan sakitu kadekan nah sadik-dik sakitu mah toh itu panek lebaran itu lebaran kahiji hate udud geus beak ya bisa malah di 10 bungkus lah sok lebas hemal lain naon koko ya kena koko meni merekpek batur teh ketika tebuguh cabak ngalayanan mualim sedot teh balangsak sih jangan kuring wawuh jeung para pejabat Pak Ardawi Sulaiman sekda baheula Sukabumi anak teh jurkam terbaik baheula manehanana sekda 1,5 tahun dari pemilu 82 baru ketemu jam 1 euy kenalan baru ketemu di pengajian iya jajan teh sumuhun Pak di mana bumi teh Nagrog heupan bapak teh jajalaneun kiai di Cimangah atuh cing nyimpang ka imah bapak komo aya rek lebaran punten Pak abdi teh jalmi miskin bapak jalma beunghar pengusaha bari pejabat mun abdi datang rek lebaran ka bapak dianggap rek barang penta abdi Pak beda maneh mah euy cenah mikir gitu kitu wae punten abdi mah bana kakap teh kaletnan bana pahajatna bana ieu ajengan balik teh tong dianterkeun ku sia waing dia tertarik melihat cara berpikir seorang ustad muda ditawaran datang ke imah pejabat. Saya jawab dengan kata malu, tidak basa-basi. Mangga kumaha bapak we. Aduh aing kakarek teh naik hartopo. Nya asa numpak nahawan banyak pelem ning nya naik hartop teh. Heupan aing balangsa. Numpak motor ge nu batur. Nya balangsa. Numpak hartop. Aduh aing numpak hartop itu kok. Mobil pejabat. Oh, ieu hartop teh digocor. Anterkeun ka dieu. Kuring di imah butut teh tadi di istana. Istana kuring. Barang beliau turun di ditu. Isukan mah ka dieu nya gae. Saya mah hormat ka pejabat, mung hormat karena beungharna. Mung hormat karena pangkatna. Tapi lebih hormat karena pribadina. Saya datang ke situ. Assalamualaikum. Waduh, ajengan ka dieu euy nya Pak. Udah ngobrol ajengan hayo. Punten Pak, dupi bapak turunan di mana? Saya menanyakan turunan heula. Ieu mah kieu cenah nanyakeun turunan segala. Punten Pak. Abdi leutik-leutik ustad. Bade bergaul jeung bapak abdi kedah terang heula lalakon bapak. Cenah mah bapak teh ti ditu ti Bayat, ti Solo. Ti sateh Ronggo Warsito. Oh, saya. Bapak kawin di mana? Jakarta ti Pekayon. Ya, saya. Guru bapak siapa? Aduh, macam jejeroan kieu jangan kumaha teh punten pan abdi. Aduh, cek bapak kudu ka dieu.
Guru bapak mama ocek makmur di Bandung saya dupi amalan nu diamalkeun naon sholawat sabaraha Pak 350 kumaha carana kudu bari ngangkat leungeun saya dupi hal-hal nu dilimpahkeun ti guru ka bapak naon-naon wae beuh ieu mah euy kudu muka laci dewek cenah dibuka laci tah ieu dupi perkara nu sumping secara gaib ka bapak naon wae tah ieu tadina rupana kumaha ngarupakeun anu-anunya saya salaman Pak jadi urang sosopetan Pak saya kudu nempuh lah kituna bergaul jeung pejabat semarangan anu lulalilul letahna ngomong tepugu di jerona bok-brok sangeuk tungtuna urang sok kabawa gaul jeung nu kitu poho ngurus santri rajet teh pasantren lain hiji lain dua geus kitu mah kuring mah ngamandian mobilna daek nanaon daek siga babu kuring daek cek batur eta ajengan jajian make daek ngomean mobil lain ka pejabat aing guru aing ieu di bidang kemasyarakatan dididik ilmu saya ti dieu ka Cimas 4 jam harita kuring anu nyupir beliau nu pidato menang kuliah dipraktisi selama 4 jam atuh mantak ayeuna anak bisa bermasyarakat berpolitik kapake ku luhur ku handap ke pan ilmu ti dinya guruna kumaha maneh bisa boga ilmu kemasyarakatan pemerintahan da teu pernah diajar gitu surudut la tamudanna yadaka ilal ahdi minal khalaik illa antara annal muhtiya fihim maula pek cokot nya mah kira-kira diduga eta teh ti Allah melalui leungeun jelema eta fa idza kunta kadzalik fahud ma wafaqal ilma lamun geus yakin kitu pek cokot sesuai jeung pengetahuan maneh hiji deui pekan ari 200 teh miaten teh cek man nope akan bae nope ge rubah mastahyal arifu hayore rubah mastahyal arifu ayarfa hajatahu ila maulahu liktifaihi bimasyiatihi fa kaifa la yastahyi ayarfa ila khaliqatihi ima balik deui kan geus dihanap jelema nu ahli marifat mah aya anu taradekeun barang penta ka Allah Ta'ala nah kunaon pasrah we kana masyiah Allah make kudu diatur deui pangeran mah leuwih pinter jeung beunghar pakai palayas teh ayar paahilah komo ka manusia teh ka Allah kitu saera komo ka manusia adanya rata-rata kiai ayeuna geus jadi ulama proposal wae nanaon teh proposal sirintil ka ditu sirintil ka dieu leuheung aya bener nu repot mah eta nipu Ustad ngenta ka Pemda ngenta ka provinsi keur pasantrenan eueuh duitna direcok-recok recak-recak ti bawaturan ningang disusul ke petugas wabalan petugasna ya ya ittabi'u malla yas'alukum ajrau wa hum muhtadun kunaon nabi teu menang minta imbalan sabab ketika minta imbalan ngaganggu kana cahaya ai Nabi Musa nabi bodoh nabi pinter hebat kurang hebat masuk ulul azmi enggak ketika beliau menyelesaikan tugas-tugas dakwah beliau panjang ceritanya kan Nabi Musa beliau merasa akulah orang yang diberi ilmu sangat tinggi oleh Allah diingatkan kan di surat Kahfi aya hamba aing nu cicing di Majma'al Bahrain tepungan kumaneh naon cirina di mana laut aya lauk nyeriwik urut nyeriwikna tengah hiji deui tah di dinya ayana Majma'al Bahrain ngaprak Nabi Musa ningang papanggih daftar yang jadi murid pangarsa ditenyohkeun dia dan hoyong diangkat murid Nabi Khidir mengatakan lantas tati ama iya sobro Anda tidak akan mampu sabar kalau Anda bersamaku aduh kurang-kurang nama tak kasinggung oi aing teh nabi hebat geus ngelehkeun Firaun ayeuna kudu disebut moal kuat jadi murid jelema ieu andai gitu mah henteu da
Monya hayang Nabi itu marifat. Moal kuat. Insyaallah abdi sabar heug bae. Hayu berangkat. Pertama naon teh? Hayu da teu di papatahan ada geus nyaho. Kejadian pertama naik parahu teh naik kapal jelema loba. Kleng angkleng. Naon teh terus angkleng teh? Kapal di tengah lautan kleng. Keur meujeuna berlayar. Koteap jeger. Papan kapal didobolkeun. Cek Nabi Musa, eta tong kitu, mama tong kitu eta bahaya mama. Sanu salah Nabi Khidir, salah Nabi Musa. Eueuh nu salah Nabi Musa tanggung jawab. Da pamimpin itu ahli hakikat. Lebih jero tibatan Nabi Musa. Mama tong kitu bahaya eta. Cek mama, ge maneh moal kuat sabarna jeung mama teh aduh euy keuna ai walah ieu geuning nya sumuhun terus eta diajar teh dipecat bade nyiring teras mah tadenge keur nuturkeun mursyid teh kitu nu geus jago oge profesor doktor kiai bararadag kecelek keneh wae kecelek diajar ka minangka hidirna gitu minangka ayo bisa lihat hakikat tuluy naon nu kadua ngabunuh anak kecil pandai surat kahfi aya budak kasep Nabi Musa beda baheulana pan budak heula nanya budak kasep model kitu ka dieu bager ka dieu cek Nabi Khidir aduh ieu keremak paeh cenah bisa teng kitu teng henteu kira-kira we pangun reuasna kitu dalam nyaritakeun teh kitu teu rame pan maka Nabi Musa nyarios ka Nabi Khidir kunaon make dipaehan teu rame teu agitasi teu drama pan kudu urang teh kudu bisa metakeun sakabeh jelema jadi mubalik eta mah Pak sok maneh mubalik jadi mubalik maka torojo Nabi Khidir cek Nabi Khidir ke Nabi Musa maneh moal bisa sabar jeung kaula kira aku teu bisa sabar semua laku jadi mubalik gitu moal saya ngawurukan pamajikannya di rumah gitu kudu dilatih ente ku saya karena da cek hadirin teh tadi teh sebenarnya mah monya Nabi Musa gegerewekan kitu heukeun bae da kapangaruhan maneh teh ku saya pan alah eta mama make kitu mama entong dikitu-kitu eta budak sakitu kasepna cek mama ge anu balik tong nuturkeun aingnya bodos teh kitu teh henteu makaran anu hapunten aya leres minta duh geuning euy aya keneh fauqa kulli dzi ilmin alim di atas yang berilmu ada yang berilmu lagi ieu teh eta ngaladosan pisan ngempangersa uwa tadi ulah barang pentak manggih imah geus nyangeyeng temokna cep kira-kira cep merenya cek Nabi Khidir teh pan Nabi Khidir mah pasti kena jumenang da aya lagi nyaksian kikianan monya teh nyaksian sadunya sagede pisin di Nabi Khidir apaleun kabeh nu keur terjadi kunaon anjeunna atuh teu engal we turun tangan yang hareupan jelema-jelema nu ngaruksak Islam can ditugas ku Gusti kunaon Gusti can nugaskeun Nabi Khidir atuh pan urangna can eling-eling bateuing ieu bubututan bangsa kitu bateuing pantar kieu patut bateuing cek Nabi Khidir kan dua nuju menang jadi Nabi Khidir Nabi Ilyas
Nabi Khidir leuwih seueur di lautan, Nabi Elisa di daratan, penting hadir Nabi dawuhnya kungsi papanggih ieu bijakeun dina impian teh nya teh indo deh teu make merek Nabi Ilyas deh jangkung ageng nganggoraksukan hideung diajak sasalaman kuing munggeun pantasna da sieu jelema butut tuh dina impenan barang kuring rek ngaleos anu ngajawab tong waka ini tak tujang aya keneh hiji deui cenah mah eta teh Sayyid Maulana Mansur cenah kuring dibere naon ku mantenangan sakieu lain di Ciduhan letah sasalaman dikitukeun ti kaina letah kuring hampang 13 peuting kuring di luhur Gunung Gomong ngajang jawing puasa terus-terusan bari ngakederkeun ayat kursi saputing 1000 hayo cuy maneh mah capetang hayang tuh di Gunung Gomongnya aduh kirang kiat da kirang kiat wae sama geus modal lah hayang gede diajak di papatahan Gunung Gede emong rek kumaha ngagedean mana punten ya punten bandingku nyaah kita ngomong kitu bandingku hayang geurana nya maneh leuwih maju batan anak pan anak tereh maot euy ya tong dilateng lah beuting 40 tahun deui buah hartina kudu siap baik beuting leuwih kita dapun aki mah 110 tuh nya ongko hikam cenah hoda ieu mah dalam rangka menta mah Gusti we prak nama geus gancang carita nabi naon tadi teh Nabi Khidir teh manggih naon yang ngayeng punten nya ieu mah make gaya jejen ngomongkeunana kira-kira dua jelema keur afrak-afrakan ya nu hiji geus aki-aki keur ting bengkung ting henteu pokona geus sepuh nu hiji deui nuturkeun pemuda masih keneh cap-cap waring kasmora tah cek alhamdulillah urang kengeng pada melantah iya imah geus nyangeyeng urang ngomekeun yuk sae mama cek hatena sugan we ai mah ngomekeun imah mah aya nu nyuguhan Sayyid Musa kadinya nemutna pak big pak digawe duaan ditantungkeun deui tikat nu nyangeyeng nangtung deui eueuh keneh wae nu nyagi cai eueuh roti eueuh tungtungna naros mama dupi itu orang teh damel teh kumaha kinten-kinten aya nu ngajamu teu aya cep ulu cek aing ge moal kuat sabarna atuh ari moal disuguhan mah terang kitu mah abdi teh mah nya mantak oge ayeuna mah kieu atuh pangjelaskeun ka abdi supados abdi paham hiji tuh kapal didobolan sabab kaula ku Allah dibere nyaho ditukangeun eta kapal aya rampok berompak nu tukang ngaruksak tiap-tiap nenyo kapal batur diberi jelemana dibunuh hartana dicokot ku kaula didobolan supaya katingali ti kajauhan kapal butut paingan ti ka bangsa kitu beta boga kolot euy dupi nu kadua murang kalih kumaha eta meni dipariuskeun kitu karisak anak batur kumaha teh mama kaula dibere nyaho ku Allah eta budak engkena bakal pindah agama kana kafir daripada kafir engkena paehane aya teu meunang dipraktekeun teh naon teh ning dina TV sok don't try at home don't try this at home jangan coba ini di rumah bisi nyaritakeun Nabi Musa Nabi Khidir kitu ku anda ciah aing datang ka imah dipariaskeun jelema entong maneh mah dibejaan ku Allah dibejaan ku setan ulah don't try jangan dicoba dipariaskeun dupi eta bangunan teh kumaha pangarsa bangunan urang 1.000 nalut let kesang nu joguan kaula dibere nyaho ku Allah yen dihanapun eta bangunan ulah sok nyebut harta karun geus ngaji ikamah eueuh dina kitabna harta karun eta mah istilah Indonesia
iraha teh sakarun barang tuna di dieu. Ngomong make ilmu. Ente masuk kalibat ku budaya, harta pendaman. Harta yang dipendam. Aku diberitahu oleh Allah bahwa di tempat itu ada harta pendaman yang nantinya akan diserahkan oleh Allah kepada seorang anak yatim yang sangat bermanfaat untuk umat nanti. Oh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beres man, penting kadinya sekuat. Nya, lamun hayang kitu ulah sok loba barang penta turutan hidir jeung Nabi Musa. Allahumma shalli ala nabiyil Hashimi Muhammadin wa ala alihi